siro wan naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dilalata ala al-khairi ibtigha maradatihi wa thawabihi wa qurbihi ila hadrati nabiy Mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi al-kiram ajma'in wa khususan Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahu wa Sayyidi Syekh Abdul Hasan Syadili wa Sayyidi Syekh Abdul Hasan Mursi wa Sayyidi Syekh Abdul Hasan Sakandari wa Sayyidi Syekh Abdullah Muhammad wa Sayyidi Syekh Abdul wa Sayyidi Syekh Zainal Abidin wa Sayyidi Syekh wa Sayyidi Syekh Muhammad wa Sayyidi Syekh اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم انفعنا علومنا وعلوم مشايخنا وتلاميذنا برحمتك يا ارحم الراحمين الفاتحه الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط Hikmah ke 216. Ibu kalau agak kurang jelas, agak gelap bisa dinyalakan lampunya. Boleh dinyalakan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haqaiqu utawi piro-piro hakikat iku taridu teka haqaiq fi hali tajalli ing dalam tingkah tajalli mujmalatan hale kang den gemblengaken wa ba'dal wahyi lan ing dalam sawesene nalungtik yakunu maka ono opo albayanu pertelaan fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayanuh fa idza qara'na mangka tatkala maca kita hu ing ieu Qur'an fattabi' mangka becik anut sira Qur'anahu ing bacaane ya Qur'an. Tsumma inna alaina mangka kari-kari satuhune iku tetep ing atase kita opo bayanuhu ana pertelaane. Bayanuhu ana pertelaane. Al-haqaiqu taridu fi halit tajalli. Sambil nunggu yang lain, kita ngalogat dulu aja. Mata warodat ing dalam kapan-kapan teka opo al-waridatu piro-piro warid al-ilahiyatu kang bangsa kapangeranan
alaika ing atase sira hadamat maka roboh opo al awaidu piro-piro kebiasaan alaika ing atase sira innal muluka satuhune piro-piro raja idza dakhalu tatkala manjing ieu muluk qaryatan ing kampung suwiji afsadu maka ngabinasaaken ieu muluk ha ing ieu qaryah al waridu utawi warid iku yati teka ieu warid min hadrati qaharin saking adepane Allah kang maha maksa li ajli dzalika karena arah-arah mengkono warid la yusadimu ora madui hu ing ieu warid opo syai'un suwiji-wiji illa damagho angin ngaruksak ieu warid hu ing ieu syai' bal balik takzifu ngabuang tak tawana terus tak bal takzifu balik ngabuang ieu bal nakzifu balik ngabuang ingsun agung bil haqqi kalawan hak alal batili ing atase kang batal ayat magu mangka ngaruksak ieu warid hu ing ieu atau fayad magu mangka ngaruksak ieu hak hu ing ieu batil faizan mangka gawok huwa utawi ieu batil iku zahikun kang ruksak kaifa yahtajibu buhalaika ya opo narima kaalingi opo al haqqu zat Allah bisyai'in kalawan suwiji waji walladzi hale utawi kang yahtajibu narima ngalingi ya alladzi bihi kalawan Allah iku huwa utawi Allah fihi ing dalem alladzi iku zahirun kang bertela wa maujudun tur kang den temu hadirun kang hadir la tai'as ojo putus asa sira min qabuli amalin saking den tarima ne amal lam tajid kang ora nemu sira fihi ing dalem amal wujudal huduri ing anane hadir ati farubbama kubila mangka terkadang den tarima minal amali saking amal opo ma barang lam tudro kang ora den temu opo samrotuhu wohe ieu ma ajilan halekang kontan la tu zakiyana ojo milang-milang bersih temenan sira waridan ing warid la ta'lam kang ora weruh sira samrotahu ing wohe ieu warid falaisa mangka ora opo al muradu kang den karepaken
minas sahabati saking mega iku alam toro piro-piro hujan. Innamal muradu angin pastine kang den karepaken minha saking sahabah iku wujudul athmari tinamune piro-piro woh. La tatlubanna ojo murih temenan sira baqa alwaridati ing tetepe piro-piro warid ba'daan busitot ing dalem sawasene yen taden jembaraken opo anwaruha piro-piro cahayane ieu waridat wa udiat lan den titipaken opo asroruha piro-piro rahasiane ieu waridat. Alaka mangka iku tetep kadewe sira fillahi ing dalem Allah rinan utawi kasugihan an kulli syai'in saking saban-saban perkara. Walaisa lan ora iku yugni nyugihaken ka ing sira anhu saking Allah apa syai'un suwiji-wiji. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haqaiqu pirang-pirang hakikat taridu datang ya hakikat fi halit tajalli dina tingkah tajalli. Datang berbagai hakikat segala sesuatu itu ketika kita sedang bertajalli. Sudah dibahas makna ihsan, sudah contoh ihsan yang cerita Ujang dan nenengnya pembuat, nenengnya meninggal duluan setelah membuat taplak meja sudah. Nah, itu juga merupakan makna tajalli. Ya. Jadi yang disebut tajalli di dalam istilah tasawuf ada 3 terminologi, ada 3 istilah yang bagi sebagian orang ditakuti, bagi sebagian orang dianggap keramat sehingga menganggap kita tidak layak untuk itu, sehingga kita tidak akan sampai mampu ke tingkatan seperti itu. Apa 3 istilah tersebut? Yang pertama tahalli, yang pertama takhalli, yang kedua tahalli, yang ketiga tajalli. Sudah dijelaskan sama Kang Haji belum? Sudah? Ya sudah, kalau sudah. Ya. Nah, makna tajalli juga samakan dengan makna ihsan itu ya. Ya, jadi yang disebut tajalli jangan pernah berharap tajalli itu Allah terlihat dengan jelas. Bukan. Gak bakal kuat. Tajalli itu ya seperti Ujang melihat apa? Ujang melihat apa? Taplak meja. Yang terlihat taplak meja, hatinya tembus ke siapa? Ke neneng. Sehingga spontan lisannya, neneng. Padahal taplak meja, tapi hatena mah ningali neneng. Nah, begitulah tajalli. Ya. Nah, ketika kita mengalami tajalli, maka Allah mengirimkan haqaiq ke dalam kalbu kita. Apa haqaiq tersebut? Wahia ma yaridu ala qalbil arifi min tajalliyatil ulumi wal hikami wal ma'arif. Dalam syarahnya Iqadul Himam disebutkan bahwa haqaiq tersebut pemberian Allah kepada qalbunya seseorang
berupa ilmu, hikmah, atau mukasyafah terhadap hal yang gaib. 3 saja dulu. Yang pertama apa? Ilmu. Yang kedua hikmah. Yang ketiga mukasyafah, pengetahuan hal yang gaib. Nah, ilmu yang diberikan oleh Allah ketika seseorang mengalami tajalli suka disebutnya ilmu laduni. Ilmu apa? Lah, kita pernah gak mengalami tajalli? Pernah gak? Ya pernahlah kali-kali ya. Pernah kali-kali melihat pohon, hati ingat kepada Allah. Tapi kok kita gak dikasih ilmu laduni, ya kan kita tajallinya juga baru pemula, baru mencicipi. Ya, baru mencicipi. Tajalli sakali pleng iraha deui tajallina gitu. Ya, masih belajar, masih tahap dasar. Jadi gak bakalan dapat hakoik dulu, dan jangan diharapkan. Ini bagi yang tajallinya sudah kontinu rapet gitu, sering, maka Allah akan memberikan ilmu laduni. Ilmu laduni sudah dibahas sama Kang Haji? Belum. Ya. Pemahaman yang banyak beredar di masyarakat, termasuk saya dulu ketika mondok begitu mengharapkan ilmu laduni. Kenapa? Banyak mendengar cerita tentang ilmu laduni yang begitu menggiurkan, enak banget. Apa enaknya? Nggak ngaji, nggak mondok, nggak pernah belajar, nggak perlu baca kitab, tapi langsung bisa ngaji. Wah, jadi yang digambarkan laduni itu seseorang yang tidak pernah mondok sama sekali, nggak belajar sebelumnya, nggak bisa baca kitab, tapi ketika mendapat ilmu laduni dikasih kitab jurumiyah bisa, dikasih mutamimah bisa, dikasih yakulu bisa, dikasih alfiyah nololong, wah jadi segala bisa. Timimiti kitab pang ipisna nepikeun ka kitab pang kandalana nusa memeh can pernah diaji jadi ngadadak bisa. Begitu ilmu laduni yang saya dapatkan dulu dari cerita-cerita teman-teman masyarakat dan termasuk sebagian guru begitu. Nah, setelah bertemu dengan Pangresa Uwa sering menyampaikan kepada santri juga kepada jamaah, baik jamaah manakiban, jamaah mingguan di sini, juga jamaah hikam, bahwa ilmu laduni bukan seperti itu. Ilmu laduni menurut beliau adalah ilmu yang diberikan oleh Allah. Kalau bisa mah ditulis supaya nanti kalau akan dibahas sudah ada. Ilmu yang diberikan oleh Allah kepada seseorang setelah orang tersebut mengerahkan upaya untuk mencari ilmu, untuk belajar, mempelajari berbagai ilmu dengan sungguh-sungguh, menggunakan biaya yang besar, kemudian diamalkan dengan ikhlas serta didakwahkan kepada orang lain, maka itu yang disebut ilmu laduni menurut Uwa. Dari tahrif tersebut ada 3 komponen. Yang pertama, ilmu laduni itu diperoleh setelah ngaji yang benar, mondok yang benar, getol ngaji. Nah, teu sakadar mondok, teu sakadar cicing di pesantren tapi tara ngaji deui. Ya cicing di pesantren, ya sok ngaji. Ya, lutlet kesang, kurang sare, kurut cileuh kentel peujit kulantaran getol mutolaah, karasa capekna lutlet kesang, karasa capekna ngaji. Ya, terus setelah
dapat ilmu diamalkan oleh dirinya dengan ikhlas, kemudian didakwahkan. Nah, nanti Allah biasanya memberi ilmu yang belum pernah ia pelajari. Ya, seperti pangrasa uak, menurut sebagian orang ilmunya itu didapat dari laduni kebanyakan. Salah satu yang menjadi dasar orang mengatakan uak mendapat ilmu laduni, pemahaman mengenai innalillahi wa inna ilaihi raji'un, yang itu ya kan ratana eta teh ayat naon cenah, ayat kematian. Mun ngadeng eta teh pasti we oh nu maot, betul itu di mana-mana. Mun ngadenge dina speaker innalillahi wa inna ilaihi raji'un pasti we ujung-ujungna maot ya. Betul. Nah, padahal innalillahi wa inna ilaihi raji'un pangrasa uak adalah kuat iman. Intinya untuk kunci kebangkitan umat Islam dalam innalillahi wa inna ilaihi raji'un, kita harus kembali kepada Allah. Nyata usul teh ya. Kita harus usul. Itu didapatkan dengan menggunakan ilmu nahwi, menggunakan i'rab heula, menggunakan ilmu balaghah yang beliau pelajari dari pesantren. Kemudian muncullah pemahaman seperti itu. Itu disebutnya ilmu laduni menurut Pak Pangrasa Uak. Dan ternyata atas izin Allah saya waktu menyelesaikan S1 skripsi mengambil judul metode mendapatkan ilmu laduni menurut Imam Al-Ghazali. Di antara kitab yang menjadi rujukan saya saat itu adalah kitab Imam Al-Ghazali, yaitu Risalatul Laduniyah, risalah tentang ilmu laduni. Saya termasuk orang yang menyukai Imam Al-Ghazali, karya-karyanya, tulisannya, seneng, resep, walaupun susah memahaminya, kelompok kalimah mugharib, tapi saya suka Imam Al-Ghazali. Kenapa? Karena jadi bahasanya teh sistematis, logis, praktis. Imam Al-Ghazali kalau membahas sesuatu itu kahartiku otak, tapi representatif, ada dalilnya. Seperti orang-orang rame membicarakan hukum musik. Ada yang mengatakan musik itu haram, galak karena musik. Namun ningali musik calon neraka. Padahal dari Imam Ghazali, apa bedanya mendengar musik dengan mendengar kicauan burung yang indah? Bagi pecinta burung, mendengar burung, nikmatna. Burung bacewa teh begini nikmat itu. Ada kenikmatan dalam kalbu ketika mendengarkan kicauan burung. Begitu juga mendengarkan musik begitu. Ayatnya geningan dina Al-Qur'an ayat wa minan nasi may yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillah. Eta ayat asup dijadikeun pengharaman musik. Lahwal hadits di manaina musik. Omongan heureuyan teh musik dianggapna syiir kan itu. Imam Al-Ghazali dibantahna eta mah nu dimaksud nyanyian, memang eta ayatnya berkenaan dengan musik, dengan nyanyian, tapi nu dimaksud nyanyian anu dinyanyikeun di ku awewe di tempat naon atuh disco, di tempat bordir nu kali itu. Nemong-nemong orat, tungtungna zinah, eta perkara haram. Imam Al-Ghazali. Beliau menyimpulkan haramnya musik itu disimpulkan dalam 5 syaratnya 5 gitu. Musik jadi haram syaratnya 5. Kahiji ditingali tina penyanyina. Mun nyanyina awewe, muka-muka orang, mengumbar syahwat, maka haram ngadengekeunana, bukan dari jihad musikna eta mah awewe na we. Dilihat orang yang bernyanyinya.
Begitu juga perempuan haram mendengar musik kalau yang bernyanyinya nemong-nemong orang. Bukan haram musik tapi haram ningali oratna. Jadi musiknya kabawa. Kahiji penyanyi, kedua alatnya musik, mendengarkan musik haram kalau alat yang digunakan itu alat yang menjadi syiar para pelacur, syiar para pemabuk. Jadi alat-alatnya nusok dipakai khusus ku jalma-jalma tukang mabok, tukang ngacur, tukang ngajual kehormatan. Maka haram. Zaman ayeuna sabangsa ding gitar eta khusus dipakai ku tukang mabok teh. Henteu. Nu nyanyi religi ke lobah marake gitar. Jadi geus teu khusus kana kajalma pikeun tukang mabok. Terus katilu ditingali tina lirik lagu. Lirik laguna aya pimunkareun teu, aya ngahina Rasul teu, aya ngahina Allah teu, aya kalimah-kalimah anu nyacat kana akidah teu. Mun aya haram. Mun eueuh nya teu naon. Kaopat lirik lagu keneh. Lirik laguna membangkitkan syahwat. Ieu mah nu nyanyina di kerudung rapi, tapi lirik laguna teh apa ya? Jorok. Naon teh? Jorang. Mohon maaf, seperti lagu dangdut banyak. Cinta Satu Malam. Wah, cinta satu malam. Oh, indahnya. Kita ngajak zina eta. Apalagi banyak lagu dangdut, Masya Allah. Naon teh? Hah? Keong racun cenah tuh. Ustaz Rodi apalan. Keong racun. Ya pokoknya mah tinggal lirikna nu mengumbar syahwat. Haramna na teh lain ku musikna, lain ku syairna, tapi ku ngabangkitkeun syahwat. Opat kalima mata musik jadi haram lamun cinta musik nyalehkeun cinta ka Allah, nepikeun ka musik jadi konsumsi wajib tiap hari kudu ngadengekeun musik. Mun teu ngadengekeun musik sakau lulus paeh jiga nanti. Nepikeun ka ngong azan hayo we ka musik, ngong azan hayo we ke gitaran. Allah jadi dibere panyesaan hungkul waktu nanti. Nu diutamakeun musik. Nah itu baru jadi haram. Tidak semua bisi gitu. Karena kan di sini juga pengerasa uang termasuk apa ya yang tidak mengharamkan karena musik secara mutlak. Ya, ada pengerasa uang. Okay? Sok nyusun lagu. Tukang haji terus didugikeun nanti kawan-kawan eta kenging uang Mars Sukabumi kenging uang di dia mah himnu azainiyah Mars azainiyah kenging uang lirikna sok tingali lirik pangrasa uang lirik lagu pangrasa uang kahiji ngajak takwa pasti aya syukur pasti aya eta mah teu naon eta pan aya gitaran ya bae atuh gitaran pancek tadi oge asal tong khusus dipake syiar jalma tukang maksiat we. Ya. Komo nu lagu terbaru sanes terbaru merenya terbaru cek sim kuring mere gitu. Eta naon teh? Anu kumaha oni teh? Tembus pandang. Eta mah lirik laguna sim kuring resep ngadangukeun naon margina. Lirik laguna ngajak makrifat. Agak apa-apa. Itu kenapa saya suka Imam Al-Ghazali taman selintas beringat pesan. Ya teh nah geus marifat gitu peserta mastaka teh jadi teka tingali musim kuring gitu yuk. Jadi geus jara diwali meureun kana leungit. Geus warusua atau memang sagieu kaayana. Ya paling susah mungkinnya pagi itu karena malam rata-rata sampai jam
2:30, jam 3, jam 2, mimitian jam 8. Memang agak susah sih gampang. Seadanya saja. Yang paling banyak ya pasti malam. Malam terus agak sorean. Nah itu ilmu laduni. Dan ternyata di dalam Risalatul Laduniyah Imam Al-Ghazali pun pengertian ilmu laduni seperti yang tadi oleh pembahasawa diungkapkan begitu. Jadi bukan ilmu yang tanpa belajar, tanpa mondok, tanpa sekolah langsung bisa, bukan. Harus ada proses belajar. Dina Risalatul Laduni, kitab Ipis, segede kieu. Kecil. Hanya membahas ilmu laduni saja. Di sana disebutkan cara mendapatkan ilmu laduni 3 sama. Yang pertama, mempelajari seluruh ilmu dengan sempurna, kata Imam Al-Ghazali. Jadi lamun di tradisi pesantren ada 12 pan ilmu yang harus dikuasai, maka kabeh pelajari dengan sempurna. Oh, henteu nepi upayakeun heula. Katakan mondokna sing lalila pangresawa ngajatah minimal paling sedikit syarat untuk menjadi ustadz kiai paling sedikit mondoknya itu 10 tahun. Sekarang kan banyak ustadz-ustadz yang palinter ngomong lalaku bahkan aya 10 juta tarifna. Tapi itu pernah ngaji, maca Quran ge salah, nyebutkan ayat Quran ge salah. Da teu pernah pesantren. Nyebutkan Nabi Muhammad sesat ya. Baru ya karena nggak pernah ngaji, teu paham. Ya, mondok yang lama, ngaji yang benar. Kemudian diamalkan kata Imam Al-Ghazali. Yang kedua, riyadhah dan muraqabah. Yang dimaksud riyadhah dan muraqabah di sini adalah mengamalkan dengan ikhlas. Riyadhahna mengamalkan, muraqabahna ikhlas. Yang ketiga, kata Imam Al-Ghazali, tafakkur. Nah, tafakkur ini seperti begini. Setelah ngaji berbagai ilmu, diamalkan oleh diri sendiri dengan ikhlas, tafakkur cara tadi, menemukan makna innalillah, mengungkap makna innalillah itu bukan ayat kematian tapi ayat usul, ayat kebangkitan. Itu tafakkur menggunakan ilmu yang ada. Bagaimana prosesnya? Pertama ku di i'rab heula. Tafakkur di pikiran make ilmu balago. Ya, terus ditafakuran sehingga lahir lain ayat kematian, tapi ayat usul. Lahir teh ayat usul. Eta tina hasil ngemut heula teh. Ya, tina tafakur. Jadi teu ujug-ujug pentingna kumaha geuning ngasok aya kitu nya tapi masyhur di seueur carita-carita di kalangan santri mah aya hiji ajengan cara di Garut aya ajengan keresek Cibatu ya ketika mama sepuhna ngantunkeun murang kalihna teu acan mahir dina ngaos ceritana itu si putrana teh zaroh wengi ka mamana ya ngawas Quran, tawasul dan sebagainya. Kasarean cenah di dinya teh. Eta pas udang sare begitu bangun tidur langsung serasa. Jadi ketika tidurnya dia bermimpi diwuruki ku mamana kitab anu. Awalna mah encan ngarasa bisa dan can dites. Tapi ketika ada desakan dari para santri untuk ngawuruk, begitu buka kitab misalkan kitab Ihya atau kitab Tafsir Jalalain, gini kan norolan bisa. Ari nu kitu ilmu laduni sanes. Upami saur pangresaeuan sanes eta. Adakah yang kejadian yang begitu? Ya ada, tapi itu tidak termasuk ilmu laduni menurut pangresaeuan dan Imam Al-Ghazali gitu. Ada ya memang ada, tapi itu tidak termasuk kategori ilmu laduni. Ya, ilmu laduni harus setelah ada usaha dulu. Wal ma'arif kemudian tadi dikatakan bahwa haqaiq di sini adalah bisa melihat alam gaib, suka kali-kali bisa melihat
kejadian yang akan datang. Seperti pangrasa Abah Sepuh Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad radhiyallahu anhu ketika awal-awal mendirikan pesantren Surjalaya di Tasikmalaya itu masih hutan, tebing, lereng di pinggir kali. Nanti Ciliwung deh, Citanduy, Susukan Citanduy, masih hutan. Tapi izin Allah ku Allah itu gitu kan. Satu saat lisannya terucap kepada salah satu putranya, "Euy, kemah ieu teh jalema bakal ngaleungkeun keuy ngabandayut daratang ka dieu. Ieu bakal ngalegaan tuh nepi ka anu disebutan tunjukkan. Bari ngontrol tanah tinggalieun, jalema bakal ngabring ribuan ka dieu." Padahal harita mah jangankan ngabring ya, da pasantren ge karek nyieun bari jeung di sisi leuweung, di sisi Susukan. Can aya, can seueur santrina ge. Tapi ternyata itulah mungkin ketika beliau sedang bertajalli tiba-tiba ku Allah dipasihan pengetahuan seperti itu. Ku Allah ditakdirkeun, diucapkeun. Ya. Itu pengetahuan yang diperoleh ketika tajalli. Mujmalatan wa ba'dal wahyi yakunul bayan. Jadi sifatnya mujmal, enggak perinci begini. Contoh lagi yang tadi Pangrasa Uwa. Pangrasa Uwa awalnya sudah ada pemahaman, ada dugaan bahwa innalillah ini bukan ayat kematian. Nah, munculnya dugaan tersebut itu ilmu laduni itu. Kemudian diteliti menggunakan ilmu-ilmu yang sudah ada, ilmu-ilmu yang dimiliki, terbukti bahwa innalillah itu bukan ayat kematian. Maka, nah ini maksudnya yakunul bayan, ba'dal wahyi yakunul bayan. Setelah diteliti ternyata benar. Ada penjelasannya dari ilmu-ilmu yang sudah dipelajari. Begitulah sifatnya. Ilmu laduni begitu sifatnya. Jadi Allah memberikan ilham kepada qalbu seseorang, kemudian bagi yang sudah sering menerima mungkin langsung yakin, iya benar. Tetapi kalau untuk disampaikan kepada orang lain harus lengkap dalilnya, di pikiran, di korehan dalil-dalilnya, ternyata terbukti karena disampaikan kepada orang lain. Ilmu laduni itu begitu. Ya. Nah, terus fa idza qara'na etamah di hikam ini banyak iktibas. Kalau santri yang di pesantren belajar Johar Maknun pasti pernah mendengar iktibas. Iktibas itu mengutip ayat Al-Qur'an tapi tidak disebutkan qala Allahu ta'ala. Atau mengutip hadis tidak disebutkan qalan nabiyyu. Nah seperti ini, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, itu ayat Al-Qur'an. Ayat Al-Qur'an itu surah Al-Qiyamah ayat 18-19. Dalam buku ini sudah dikasih keterangan. Dalam buku materi ini sudah dikasih keterangan, di bawahnya ada ya. Ada catatan kaki. Al-Qiyamah ayat 18-19. Itu ayat Al-Qur'an tapi dikutip menggunakan pola iktibas. Kalau dalam iktibas itu boleh merubah tapi mirip-mirip dengan ayat Al-Qur'an tapi boleh dirubah, bukan merubah Al-Qur'an. Ya mah Syekh Musonif hoyong nyarios kieu tapi rada mirip jeung Al-Qur'an. Disebutnya iktibas. Ini kutipan ayat Al-Qur'an yang menceritakan tentang Nabi mendapatkan wahyu. Ya, karena ilmu laduni sifatnya juga wahyu. Kalau ke Nabi, kalau ke yang bukan Nabi ya ilham. Gitu. Selanjutnya al-waridu mata warodat
ketika datang al-waridatu warid al-ilahiyata yang bersifat ketuhanan alaika kepadamu hadamat roboh al-awaidu berbagai kebiasaan alaika kepadamu tuh ya geus iktibas di wae innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha aya teh dina buku keteranganna aya surah naon An-Naml iktibas deui tapi tadi disebutkan qala Allah taala ayat ini kembali membicarakan waridat pada hikmah-hikmah sebelumnya sudah dibahas mengenai waridat. Mengenai waridat salah satunya adalah baru malam tadi ya kalau nggak salah. Auroda hikmah keberapa itu tuh? Aurodal waridu alaika liyatasallamaka min jaddil adyan. Kalau nggak salah begitu. Lupa lagi hikmah keberapa itu. Itu bab warid. Ya, bab warid. Warid itu dalam kitab Istilah Hadis Sufiyah. Dulu Bang Rasawa pernah merekomendasikan, pernah menyarankan kepada jamaah hikam untuk memiliki kitab Istilah Hadis Sufiyah. Untuk mengetahui istilah-istilah dalam ilmu sufi, dalam ilmu tasawuf. Karya Syekh Abdul Razak Al-Kasani. Bisa dicari lah. Uwa katanya dulu Uwa pernah nyari-nyari di Sukabumi gak dapet. Beliau dapat itu dari Mekah. Ya agak susah kitabnya. Kalau mau yang asli. Kalau zaman sekarang mohon maaf, gak tahu saya ini gak tahu benar, gak tahu enggak. Zaman sekarang zaman internet, ya, saya nggak dibawa HP-nya. Kalau adik kakak-kakak, aduh kakak-kakak juga pramuka, kakak-kakak dan teteh-teteh, AA, nu merelek karena internet, coba digunakan, boleh itu, download gitu. Kersani Gusti buku-buku tulisan biasa mah jarang, lain jarang. Kudu dibeli we anger dina internet gitu. Harus berbayar, tapi kitab mah balata. Tinggal maunya. Tuh kitab itu yang Uwa dicari di Sukabumi, di Indonesia sebutkanlah, di Indonesia gak ada, ketemunya di Arab. Dina internet mah aya tinggal klik download jadi. Kitab apapun banyak. Sayang itu tinggal dimanfaatkan. Ya. Ulah main Mobile Legend wae atuh kuotana dipake kanu kitu wae. Karena kitab. Atau ada aplikasi yang saya download sudah ada. Kitab Salaf sebutnya. Itu bikinan santri-santri NU. Banyak itu kitabnya. Segala ada versi PDF. Kitab yang tafsir Ar-Razi. Tafsir Ar-Razi karya Imam Fakhrur Razi 30 jilid ayat sok irahaboa ngagaluh kitab 30 jilid kabedag ge. Ya. Tafsir Ruhul Maani Syekh Al-Alusi 30 jilid ayat. Kamu kitab-kitab nu karya. Ya banyak. Kalau mau beli ya bagus silahkan. Saya kemarin nyari sarah hikam saja di Sukabumi susah. Nyari sarah kitab Hikam Az-Zaru yang suka dipakai Bang Rasawa dulu kalau lagi kajian. Nah ini nyari sarah kitab ini aja sajilid hesek kosong deui. Ya daripada susah sudah aja menggunakan internet. Dan insya Allah para musonif kita mah ikhlas, tidak mencari royalti, ya, teneangan duit.
Insyaallah keur nyebarkeun ilmu. Jadi moal teu ridoeun sanajan teu ngagaleus oge, da sanajan ngagaleus oge keuntunganna teu kembali ka anjeunna, teu kembali ka kulawargana, mereka tuh kan boga kitab. Ya. Silakan. Ada kitab Istilahatus Sufiyah Syekh Abdul Razak Al-Kasani. Di sana disebutkan bahwa yang disebut warid itu ma yaridu alal qalbi, segala sesuatu yang datang ke dalam hati minal ma'ani, dari berbagai maknawi, makna-makna, bukan berbentuk fisik tapi makna-makna yang datang ke dalam qalbu. Nah, ketika datang warid-warid ketuhanan kepadamu, hadamat al-awaid, maka robohlah kebiasaan-kebiasaan. Warid itu segala sesuatu yang datang ke dalam kolbu, yang Allah tibakan di dalam kolbu kita, yang bersifat maknawi, tak tampak. Memahami yang begini dak kudu dihubungkeun jeung pengalaman masing-masing, dijelaskeun kumaha-kumaha ge da hese da eta mah maknawi, teu katingali, teu ka kuping, teu ka cium, teu ka ambeum, moal eta mah da maknawi namina oge. Maka saya berupaya ngorehan pengalaman. Pernahkah ada istilah taopek nengtog? Aya. Menurut saya, terserah mau beda pendapat, maka menurut saya taopek nengtog itu ya warid. Ketika warid, salah satu warid gitu ya, bukan satu-satunya itu, bukan. Tapi salah satu warid adalah yang sering kita ucapkan, taopek nengtog, hidayah nengtog, non taopek nengtog teh. Tiba-tiba muncul hidayah gitu. Urang teh keur kedul kana ibadah, geningan ku Gusti teh dikeresakeun aya nama jorojoy, hayang tahajud, padahal asalna teu ngupingkeun penjelasan tentang fadilah tahajud. Henteu ningali batur tahajud, biasa we. Tapi tiba-tiba Allah nibakeun kana hati orang teh, sial, kudu bere hayang tahajud. Nah, itulah apa? Warid. Atau ketika bagi saya malas berjamaah sholat ke masjid, tiba-tiba nggak lagi ngapa-ngapain gitu ya, kercicing, kolebat, aya pamenteun guru kana emut ka pangresa abah, abah mah baheula pangresa abah 15 menit sebelum waktu adzan sudah ada di masjid. Setiap waktu sholat 15 menit sebelum adzan sudah ada di masjid. Aya nu adzan ku santri, aya nu adzan anjeunna nu adzan. Emut kadinya ser kana hate teh, duh hayang berjamaah urang oge ini. Itulah warid. Ma yaridu alal qalbi minal ma'ani. Di antara ma'ani hidayah, taufik. Makanya ketika warid itu datang, hadamat al-awaida alaika, maka warid tersebut merobohkan, menghancurkan kebiasaan-kebiasaan kita. Walaupun saat itu kita biasanya tidur, ketika tahajud itu biasanya ketika sepertiga malam itu kita biasanya tidur, tapi ketika sudah datang warid ke dalam kolbu kita, maka hadamatil awaid, kebiasaan-kebiasaan itu akan roboh. Agak ada gambaran, bisa dipahami. Ketika sudah muncul warid ke dalam kolbu kita, kebiasaan akan roboh, akan hilang. Contohnya ya tadi, sepertiga malam biasanya tahajud, dibere warid ku Allah, haus ya tahajud. Leungit eleh we. Tunduh ngadadak eleh. Bahkan mohon maaf, saya menceritakan pengalaman sajalah. Di sini tiris, dingin.
Tapi lamun geus datang warid, padahal saya kedua tahajud. Tapi kalau sudah datang warid, mohon maaf, sebelum tidur ibadah heula jeung pamajikan. Sebelum tidur ibadah heula jeung pamajikan. Ai ibadah eta mah teh kudu datang warid. Lancar sorangan. Sebelum tidur ibadah heula jeung pamajikan. Tapi eta malam-malam eta meureun tah warid teh nu kitu. Bangun teu pira hayang pipis biasa. Keur pipis inget kana cariosan ajengan. Nu ngisakeun nu sok nyaritakeun jalma-jalma. Rajeun gudang tengah peuting, iih we wungkul buset di sare. Ingat kadinya, aduh asa era urang teh hayang tahajud, padahal kudu naon heula teh? Kudu mandi, bari jeung tiris, geus datang warid mah eleh kabeh. Dipi gawe mandi maksakeun ngahunpun. Tiris. Guntek tahajud. Begitulah warid. Idza matan beteh tuh mata waradatil waridatul ilahiyati alaika hadamatil awaidu alaika. Ya iktibas dari innal muluka idza dakhalu qaryatan absaduha sebagai tamsil kana warid datang ke dalam kolbu membinasakan kebiasaan-kebiasaan seperti raja ketika masuk ke suatu kampung maka membinasakan seluruh isi kampung tersebut. Tuh iktibas. Lanjutkan. Al-waridu warid yati datang min hadrati qaharin li ajli dzalika. Warid itu datang dari hadrah Allah. Ti Allah. Li ajli dzalika la yusadimuhu syai'an. Oleh karena itu, kalau ada satu hal yang menghalangi warid, la yusadimuhu syai'an illa damagahu, maka akan dihancurkan oleh warid tersebut. Tadi kebiasaan seperti kebiasaan tadi. Ya, kalau kebiasaan-kebiasaan menghalangi warid dari Allah, maka kebiasaan tersebut akan roboh, akan hancur. Sebab geus ku Allah mah kun fayakun. Bal nakdzibu bil haqqi 'alal batil. Bahkan kebenaran itu akan membuang kebatilan. Fayat magahu faidzan huwa zahik. Sudahlah. Ini semakna dengan warid yang di atas. Selanjutnya kaifa yahtajibu kaifa yahtajibul haqqu, bagaimana Allah itu terhalang bisyai'in dengan sesuatu, waladzi sedangkan yahtajibu menghalangi bihi kepada Allah. Sedangkan yang menghalangi Allah itu huwa ari Allah eta fihi dina ieu ma fihi dina ieu allazi eta zahirun zahir. Kalau diluruskan begini mungkin bagai ayeuna Allah katingali teu kunaon teu katingali sabab Allah ngagaduhan sifat al batin. Sudah zahir batin sudah Allah ya zahir ya. Bagaimana zahirnya Allah? Begini. Bagaimana mungkin Allah kahalang ku makhluk sedengkeun dina eta makhluk ieu mah da power bahasana teh. Tunya waladzi yahtajibu bihi huwa fihi zahirun. Anu ceuk urang ngahalang misalkeunnya Allah kahalang ku ieu. Anu ngahalang ka Allah teh huwa fihi zahirun. Allah teh zahir dina naon teh deui? Di dieu. Rekumaha urang kahalang, rekumaha Allah kahalang ku kitab, sedengkeun Allah na oge zahir dina ieu. Ieu mah sami sareng hikmah nu samemehna.
anu ya tasawwaru gitu nanti kaifa yatasawwaru ayyah jubahu syai'un, terus wa huwa dhahirun fi kulli syai'. Bagaimana Allah akan terhalang oleh segala sesuatu padahal Allah itu zahir dalam segala sesuatu tersebut. Di dia ulah ditinggalian mana Allah lagi ulah mau katingali moal da katingalina sanes katingali keur murungkut we dina jero botol teh jiga jin dan jun katingalina ieu teh panon ningali cai panon dohir ningali cai panon batin ningali kitu munyeuna jika ujang ningali taplak meja tapi tina lisan nenek sebab dicek hatena mah Gusti eta pada melanene tembus atawa pami pangaresa uwa sok ngajakna kitu teh eta ieu naon ye cai ti mana datangna tina jero taneuh di mana asalna tina Nur Muhammad di mana asalna Nur Jamalillah Allah ka Allah dari balik katingali terus ya melihat segala sesuatu hati ingat kepada Allah. Kalau kita sudah bisa begitu ya, kalau kita sudah zikir hobi sudah terus-terusan jalan itu sulit itu, tapi harus terus diupayakan. Kira-kira aya kapusing moal jika nadanya mual dicarekan ku salaki urang pangmaksakeun ai pas dihuapkeun ku salaki ngadon diciduhkeun ieu teh pasakan atawa naon asin deui dicarekan ku salaki nyeri hate teh asalna mah pinyerieu tapi lamun cek urang Allah oh ieu teh ku Allah dikitukeun teh ku rek protes mah moal mangga nampi we adem ayem jiganana teh kitu nya tenang. Dan ketika menemukan pamunkaran pun di sini mungkin ya bukan berarti menyalahkan nih. Dalam amar ma'ruf nahi munkar ada yang cara lembut, ada yang cara kasar. Anu dibubarkeun langsung bener lah. Dan memang susah-susah teuing mah kumaha atuh bubarkeun. Tapi bagi sebagian orang yang sudah katakanlah belajar menembuskan diri kepada Allah, menyikapinya agak beda, tapi tujuannya sama tercapai. Lamun urang ningali pamaksiatan, anu penting urang amok-amokan batur di tenggelan atau anu pentingna eureun? Eureun. Kalau bisanya dengan lisan ya lisan carekan kadinya. Teu nurut keneh wae, meureun nggunakeun naon teh? Bilyan. Tapi bagi sebagian orang yang sudah belajar menembuskan diri kepada Allah, henteu kikituan gitunya. Pangaresa uwa ketika siang-siang bulan Ramadan beliau pergi ke kota. Komo baheula mah zaman usum keneh pasar kaget, tahu pasar kaget? Ta jalur anu ka Ramayana pinuh eta, matuk kudu jualan. Anu ngararoko teh ting pelenyun geus teu aneh. Ya. Makan aya ti hiji ka 10 mah disumput-sumput keneh kira mendekati lebaran geus jiga geus teu puasa we, bariasa. Ketika ulah ke bawah sedang nyetir terlihat mobil di pinggir nu nyetirna bari kieu. Insyaallah waliullah lah beliau. Enggak marah. Terus kan turun, belum sih. Dina manah naon? Anjeunna ngareteg. Ya Allah eta teh. Naon ieu hendak teh kerasaning salira. Upami teh mah
salira karasa biar perinan hidayah pami teu mangga we nyangakeun maksudna nyangakeun teh meureun rek di tabrakeun meureun kitu tangan teh dipokeun unggul da meureun wae aya ari keheul mah ngan jaga adab ka Allah ulah ngatur Allah mangga we nyangakeun maksudna meureun sia tabrakan gitu makanya beres kita teh langsung si ududna teh dipareuman padahal panjangnya tapi langsung dipareuman padahal biasa nama tukang udud can beak jeung filter-filteran mah terus we dikenyotan oman eueuh deui ieu mah panjangnya tapi dipareuman ya begitu jadi beda-beda kalau bagi yang sudah belajar ya ke sana arah. Tuh. Bagaimana Allah akan terhalang oleh makhluk sedangkan Allah zahir dalam setiap makhluk. Ini sudah enggak perlu diperpanjang lagi dan saya yakin penjelasan Kang Haji lebih dapat dipahami daripada saya. Bisa menurut saya dipanjang-panjang jadi kalah teu kaharti bisa gitu. Enggak susah gitu. Bisa jadi ngaruksak. Sudah. La tayas min qabuli amalin, jangan putus asa min qabuli amalin, dari diterimanya amal, lam tajid fihi wujudul huduri, kamu tidak menemukan di dalamnya hadir hati. Farubama kubila, terkadang diterima minal amali dari amal, malam tudrok samrotuhu ajilan, ibadah yang tidak ditemukan buahnya saat ini. Ini berhubungan dengan hikmah ke berapa 72 man wajada samrota amalihi eta ada ya, coba hikmah 72 man wajada samrota amalihi ajilan bahwa dalilun ala wujudil qabuli ajilan. Itu sama dengan hikmah ini, sesubstansi. Kita jangan putus. Kan kemarin sudah diberitahu ya, dalam hikmah ke-72 itu man wajada samrota amalihi ajilan, kita diberitahu bahwa salah satu tanda diterimanya amal itu adalah kita menemukan buahnya saat ini. Diulangi, salah satu, kita kan beramal. Kalau kita amal inginnya diterima atau enggak? Apa tanda amal kita diterima? Menurut hikmah 72, man wajada samrata amali ajilan bahwa dalilun ala wujudil qabuli ajilan. Tanda amal kita diterima itu kalau kita menemukan buah amal saat ini. Jadi urang amal buahna karasa. Apa buahnya amal? Kalau di sini nih di Qaulul Imam disebutkan ladzizut ta'ah, merasakan manisnya ketaatan. Kersolat. Kalau saya yang ditanya berapa kali selama umur 30 tahun, selama 33 tahun dikurang 15, berapa kali sholat yang diterima? Jika nanti bisa dihitung. Apa cirinya? Eta we da kadang ke sholatna ge teu nikmat. Ciri sholat urang diterima diantaranya adalah nikmat keur salatna. Nikmat keur salatna. Ciri nikmat terurusuhan. Ya, terurusuhan, kalem salat dinikmati. Urang mapan keur salat aya laleur hiung kana hirup. Entong-entong kantos ngadangu kisah Sayyidina Ali anu ketika perang beliau kakina kapanah. Sayyidina Ali ketika selesai perang kakinya kapanah, tembus. Jadi panahna tembus kali.
Hari panah teh apa dicabut ka dieu itu aya mataan kieu meureunnya. Dicabut beuki jadi dicabut ka hareup sarua di dieu aya mataan. Ketika dicabut dah karena ge jalema. Ya, walaupun menghadapi tentara, menghadapi 1000 musuh, beliau mampu. Sorangan kalau 1000 mampuan si Dina Ali. Tapi dai nyeri mah nyeri we sarua. Ya. Masih sakit sama. Pupurungkuyan we sami. Tapi ketika ngong azan asar saur Sayyidina Ali, geus heula eureun heula. Kaula rek salat heula ayeuna. Kaulana rek salat asar heula ayeuna mah. Dar salat engke mun kaula keur salat kok cabut. Sok cabut ta eta panah. Tadana geduk salat Allahu Akbar. Nincak 2 rakaat bener dicabut ku para sahabat. Sayyidina Ali na sugat. Kalem terus gitu kan. Bare salam, assalamualaikum. Geus can dicabut teh. Kadonanyakeun atosan dicabut teh cenah eta panah padahal geus tadi. Teu karasaeun saking nikmatna salat. Urang oge bisa nikmat keur salat. Salatna bari sare, nikmat salat. Ketika salat zuhur kita rakaat teh karasa. Asana me takbir tapi itu salam deh gini kan. Padahal kita rakaat bari sare. Ya. Nikmat tanda diterimanya amal adalah adanya kenikmatan. Saya sebutkan di sini gitulah. Disebutkan di sini. Bukan apa-apa. Saya menyadari saya orang bodoh, saya orang kurang ilmu. Selalu disebutkan sumbernya supaya Anda tahu bahwa itu bukan pendapat saya, tapi pendapat Imam Ghazali, pendapat Ibnu Ajibah dan sebagainya. Ya, di sini disebutkan bahwa tanda diterimanya amal adalah salah satunya diterimanya merasakan kenikmatan ketika melaksanakannya. Nah, di sini kumaha lamun teh mah urang teh tiap salat teh pernah ngarasakeun kenikmatan. Jadi beranggapan bahwa huduru fihi, setiap orang beramal kita tidak la tajidu sahibu huduri fihi, kita tidak menemukan hadir hati. Ya hadir hati itu yang tadi merasakan kenikmatan. Sabab lamun hatena hadir pasti salatna nikmat. Hadir hati itu minimal sadar keur salat atulah mun dina salat. Yang disebut hadir hati minimal sadar keur salat. Beh ditu nama hadir hati teh zikir khofina hirup. Teu miti takbir Allahu Akbar hatena mah terus we Allahu terus. Teu miti ngalapat takbir nepikeun ka mimna assalam. Terus dieusi ku naon? Ku Allahu Allah. Lamun tiasa, tapi kan kanyataanana atuh minimal urang sadar keur salat. Ya, Allahu Akbar. Da hayang sadar keur salat ge hese tadi. Ya, seseueurna mah malaweung dari Tuhan. Tapi kan kaya banyolan orang Sunda magiringan lamun poho kana hiji perkara salat teh cenah sok. Insyaallah ingat. Jika nu bener tapi udah bener. Poho nu nafali kok salat gitu. Atau mun di santri teh bisa sare. Kope ngaji cenah. Wudu sok ngaji ke tunduh sare we kira-kira. Atau sok kadinya salat ke tunduhan sare. Jadi kadinya salat teh tujuanna teh keur sare, keur neangan barang Gusti lagu. Ya. Itu nikmat hadir hati. Kumaha lamun urang teh ibadah teh tara hadir wae hati, tara karasa wae nikmatna, tong putus asa. Jangan putus asa. Naon sababna? Farubbama kubila minal amali ma lam tudrak samratuhu ajilan. Karena terkadang amal itu diterima walaupun buahnya tidak kita rasakan sekarang. Mungkin saja sholat yang kita lakukan walaupun tidak
didapatkan buahnya yaitu manisnya sholat, mungkin saja sholat itu diterima. Asal sesuai dengan ketentuan diterima. Apa diantaranya? Yaitu ikhlas dan sesuai syariat. Ikhlas geus sesuai syariat teh cumpon syarat rukun jeung kajauhan pangbatalanana ya. Maka insya Allah diterima walaupun kita tidak merasakan kenikmatan, walaupun kita tidak merasakan hadir hati. Ya, sudah. La tuzakiyanna waridan, jangan menganggap bersih waridan terhadap warid. La ta'lam samrotahu, yang kamu tidak mengetahui buahnya warid. Falaisa al-muradu minas sahabati al-amtaru, bukanlah yang diharapkan dari awan itu, dari mega itu adalah hujan. Wa innamal muradu minha wujudul asmar, yang diharapkan dari mendung adalah tumbuhnya buah-buahan. Ada 202 hiji. Janganlah kamu menganggap bersih atau menganggap suci, menganggap menakjubkan warid la ta'lam samrotuhu. Janganlah kamu membangga-banggakan warid yang diberikan Allah ke dalam hatimu, ke dalam kolbumu, padahal la ta'lam samrotahu, kamu sendiri enggak menemukan buahnya. Apa buah warid yang tadi disebutkan? Apa buah warid itu? Hadamatil awaid. Eta mah buah ibadah, kenikmatan. Ieu mah warid, ieu mah kana warid deui wae. Ya, buah warid mah yang tadi hadamatil awaid, robohnya kebiasaan-kebiasaan. Kata Syekh Ibni Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu, kamu jangan menganggap bersih, jangan membangga-banggakan warid yang sudah Allah berikan kalau kamu tidak menemukan buahnya. Apa buahnya? Hadamatil awaid, robohnya kebiasaan-kebiasaan. Cara tadi, urang teh geus dibere hidayah ku Allah pikeun ngalaksanakeun tahajud tanpa sebab apapun, ujug-ujug hayang tahajud. Tetapi jangan cukup Gusti urang teh giringan dimuliakeun ku Allah teh. Ya, urang teh nanaon oge ku Allah dibere hayang tahajud, hidayah hayang tahajud, berarti urang teh hade ya. Cukup lebih kadinya unggul teu lamun teh apa eta warid teu hadamatil awaid, teu ngarobohkeun kana kebiasaan-kebiasaan. Atuh lamun urang geus moya kitu mah geus sare dewe da dimuyakeun dia ku Allah na teh kudu tahajud, berarti waridna henteu meunang faidah, henteu ngadatangkeun kana buahna warid. Nyaeta naon teh hadamatil awaid. Jadi datang mah datang, waridna kebiasaan anger. Berarti itu waridna tidak berbuah. Saur Syekh Ibni Athaillah, bukanlah falaisa muradu minas sahabah al-amtar wa innama muradu minha wujudul asmar. Yang diharapkan dari mendung itu bukan hujannya, tapi yang diharapkan dari mendung adalah buah-buahannya. Da jang naon hujan terus-terusan ari ngadon banjir mah. Jang naon hujan terus-terusan ari ngadon ngadatangkeun bencana mah, longsor dan sebagainya. Dan nu penting mah urang mah hayang buahna. Hayang jadi parekna, hayang jadi cauna dan sebagainya. Da turun hujan teh keur naon keneh-keneh tah keur beuteung-beuteung keneh tum-tum. Ya, begitu juga dengan warid. Buat apa datang warid kalau kebiasaan kamu tidak berubah? Yang jelek tetap jelek, yang malas tetap malas. Berarti waridnya tidak berbuah. Maka jangan dulu membanggakan warid. Ya, sembunyikan bahkan kalau bisa. Lanjut. Naoneun la tatlubanna baqa'al waridati ba'da'an busitat anwaruha. Jangan sudah dilogat belum ini? Terus
Jangan meminta bako al-waridati akan tetapnya warid-warid tersebut, badaan busitot anwaruha setelah cahayanya dibentangkan, wa udiat asroruha dan rahasianya disimpan di dalam hati. Falaka fillahi ghaniyun ghinan, falaka bagimu itu fillahi ghinan an kulli syai'in. Indah hikmah ini, menurut saya indah, sangat lembut sekali. Jangan terus-terusan mengharapkan warid-warid itu tetap di dalam hati kita. Badaan busitot anwaruha setelah cahayanya dibentangkan. Bagi sebagian orang sok ngeunaheun. Bagi sebagian orang lah, bagi saya sok ngeunaheun. Ketika sudah mendapatkan warid, contoh salah satunya tadi hidayah tahajud. Itu salah satunya ya, bukan warid itu saja, bukan, banyak. Warid itu seperti yang lainnya, ma'rifat, dapat merasakan kehadiran Allah, dapat melihat hadirnya Allah dalam segala sesuatu. Itu warid semua, itu warid semua. Tapi salah satunya hidayah saja. Bagi saya, ketika Allah memberi warid, maka sok ngarepkeun deui eta warid teh aya keneh di waktu berikutnya. Contoh tadi, satu malam mengalami mendapatkan warid, tiba-tiba hayang tahajud, kudu mandi ge teu naon, ngalawan tuduh ge siap, dek tahajud. Malam berikutnya, sok hayang keneh dibere nu kitu. Hayang terus-terusan we dikumahakeun, diwarid ku Allah. Ya, diwarid ku Allah. Jadi tidak ada upaya yang kuat untuk bangkit sendiri. Tidak ada upaya untuk mengerahkan melawan hawa nafsu sendiri. Hayangna dibere warid terus, anu tinggal saguluyurna teh. Tinggal saguluyurna teh. Kata Syekh Musannif, maka jangan mengharapkan seperti itu. Mana itu? Ya, falaka fillahi ghaniyun an kulli syai'. Di sini nikmatnya. Bagimu itu harus sugih. Sugih itu tidak butuh. Harus bagimu itu jangan membutuhkan selain Allah. Jangan membutuhkan selain Allah. Ari warid eta makhluk atau khaliq. Makhluk kene walaupun maknawi. Kalau kita setelah diberi warid kemudian ingin warid tersebut tetap berada dalam kolbu kita, kita bergantung kepada warid tersebut, berarti kita bergantung kepada makhluk. Karena di sini disebutkan falaka. Falaka fillahi ghaniyun an kulli syai'. Kamu mah cukup oleh Allah saja. Cukupkanlah Allah menjadi kebutuhanmu, tong butuh kan saja. Atau semakna juga dengan mencari kenikmatan dalam ibadah. Terkadang ketika ibadah itu walaupun sudah zikir hobi, sudah hadir hati, tetap enggak nikmat. Satu saat zikir hobi nikmat, ibadah sholat bikin ketika rasanya, tetapi
Di lain waktu ketika sholat lagi, walaupun sudah zikir hopi, anggar we hamar sholat, caweran. Pernah mengalami? Gusti Allah. Tak eta teh Allah cemburu teh. Maneh mah hayo we hayang teh ngagugulung kanikmatan. Ku Allah dicabut kanikmatanna sabab kamu sudah terlena dengan kenikmatan. Walaupun kenikmatan dina sholat, tetapi anggapnya kenikmatan eta mah da makhluk keneh. Ka dicabut ku Allah kanikmatanana supaya kamu benar-benar mengharapkan Allah. Geus teu butuh kanikmatan. Maka oleh sebagian ulama sufi dikatakan istihla'ut ta'ati samumun qatilah. Mencari kenikmatan dalam ketaatan itu racun yang mematikan. Sabab lamun teh mah ibadah teh dibere nikmat, teu ibadah jadina teh. Eureun ibadahna cawerang. Sama dengan ini. Ya, tapi kalau itu kenikmatan yang menjadi hambatan, tapi kalau ini mah warid. Janganlah bergantung kepada warid. Ketika satu saat Allah memberi warid, karena kumaha Allah. Teu kudu ngatur-ngatur Allah, ya Allah teu pasti handi warid, teu kudu jadi nate ngatur Allah deui. Sudah saja terserah beliau, terserah Allah. Ya, kita dilepaskan harus berjuang, ya berjuang lawan hawa nafsu jeung setan, lawan malas, lawan ngantuk, lawan dingin, gedug tahajud. Gitu. Jangan mengharapkan warid, jangan bergantung kepada warid. Kita cukupkan saja dengan Allah. Selanjutnya tatalluka ila baqoi. Di logat belum? Tatalluka utawi ningali nesiro. Tatalluka utawi ningali nasiro ila baqoi ghairihi. Ah, ini masih nyambung lah. Maring tetepeliani Allah iku dalilun, dalil tetengger ala adami wijdanika ing atase ora nemu nesiro lahu kediri Allah. Kalau kita terus mengharapkan tetapnya selain Allah, yang dalam masalah ini adalah warid tadi, itu dalilun ala adami wijdanika lahu, tanda bahwa kamu tidak menemukan Allah, tanda bahwa kamu bukan beribadah kepada Allah tapi kepada nafsumu. Kamu menyembah nafsumu sendiri. Ya, karena menurut nafsu ibadah itu enak, ketika ibadah tidak enak, timbul murang-maring, timbul penyesalan, timbul putus asa. Berarti kamu menyembah nafsumu, bukan menyembah Allah. Ada nyembah Allah mah tong mikiran kanikmatan, geduk ibadah Gusti Allah, Allah, Allah. Teu nikmatkeun bae da kuring mengibadah lagi ka Allah. Lain ngaharepkeun kanikmatan. Ya, ini lebih lembut lagi ketimbang orang yang lebih lemes gitu ya. Ketimbang orang yang ibadah mengharapkan harta, mengharapkan tahta, wanita dan kuota. Zaman kiwari mah teh harta, tahta, wanita pun kuota mah jeung naon? Jeung kuota harta, tahta, wanita dan kuota. Paraeh kuota mah. Wal hirup zaman kiwari. Ya, jangan mengharapkan yang begitu. Itu ini mah lebih kasar. Kalau yang ini yang hambatannya warid lebih lembut lagi. Ya, lebih lembut lagi. Jangan mengharapkan selain Allah. Terus wastihasuka utawi gersahe siro bifukdani ma kalawan sepine barang. Ini katanya harus selesai seluruh hikmah itu pada hari Senin sore ya. Senin sore karena, atau Senin malam mungkin sama Kang Haji, karena hari Selasanya kita sudah masuk ke Manaqib. Ya, jadi hari Selasa gak ada kajian. Nah, ini lumayan hikmahnya masih lumayan lah. Kan yang sudah nggak perlu diperpanjang lagi. Wasti hasuka utawi gersahe sira bifukdani ma kalawan sepi ne barang. Siwahu kang liyane Allah iku dalilun, dalil ala adami wuslatika ing atase ora wusule sira bihi kalawan Allah. Sama dengan barusan. Ya, ketika kita merasa gersah itu linghas, tebetah. Kalau kita tebetah dina ibadah,
sabab ngadaguan kana warid teh hayang waridna terus tetap dalilun ala adami wuslati kabihi, itu tanda bahwa kamu belum usul kepada Allah, tidak sampai kepada Allah, tidak merasakan kehadiran Allah. Sama dengan yang barusan. Lanjut. Mana deui? An-naimu utawi nikmat. In wa in tanawwa'at lan sanajan narima warna-warna. Opo madzahiruhu piro-piro enggon zahire ieu naim. Iku innama huwa angin pastine utawi ieu madzahir iku li syuhudihi karena kasakseni Allah wa tirabihi lan narima parake Allah wal adabu utawi siksaan wa in tanawwa'at lan sanajan warna-rima warna-warna opo madzahiruhu piro-piro enggon pertelane ieu adab iku innama huwa angin pastine utawi ieu madzahir iku liwujudi hijabihi karena ana aling-alinge Allah. Sababul adabi mangka utawi sababe siksan iku wujudul hijabi anane aling-aling wa itmamun naimi utawi nyampurnaaken utawi sampurnane pira-pira nikmat iku bin nadri kalawan ningali ila wajhihi maring zat Allah al-karimi kang loman. Ayuha salik an-naimu nikmat Allah itu wa in tanawwa'at walaupun warnanya berjenis-jenis wa in tanawwa'at walaupun berbeda-beda madzahiruhu sumbernya innama huwa li syuhudihi yang pasti kenikmatan itu kenikmatan yang hakiki adalah karena kita menyaksikan Allah waqti robihi dan merasakan dekatnya Allah. Kalau kita ditanya ibu bapak hari buka puasa barang tuang atau seharian berpuasa nikmat ente nikmat hari kulem menuju ngaos nikmat ente nikmat komo ya damal ibadah sareng bojo nikmat ente nikmat dibere BHS ku batur keur THR-an lebaran nikmat nikmat nikmat. Berbagai macam sumber atau apa ya jalan-jalan nikmat apapun itu sebabnya ya apapun jalan kenikmatannya yang pasti hakikatnya sumbernya kenikmatan yang hakiki itu adalah li syuhudihi waqti robihi karena kita menyaksikan Allah dan karena kita merasakan dekatnya Allah. Kalau semua kenikmatan yang datang kepada kita tidak dibarengi dengan melihatnya, tidak dibarengi dengan merasa kedekatan bersamanya, maka kenikmatan tersebut tidak akan lama sakedeung. Nikmat barang tuang sabaraha detik? Hiji dua paling 2 detik dan nikmatna mah di dieu hungkul lewat makan ati koro lain nikmat dulu. Aya hiji nikmat nganggo anggoan. Ya. Mun nganggo anggoan rada alus, nikmatna sakumaha? Nalika ditingali ku batur malahan murang maring euy bagian make baju alus teu papanggih jeung batur teh. Makanya pakai baju buat tuh papanggih wae jeung batur. Da hayangna katingali batur unggul. Sebentar nikmatnya itu, tapi kenikmatan tersebut akan langgeng
karasa terus-terusan lamun dibarengan ku lisuhudihi nyaksikeun ka Allah. Gusti anu maparinan kana ieu katuangan hakikatna mah Gusti sanajan melalui jalma. Tapi kadenya ulah kena-kena Gusti ajar hikam ieu mah tembus pandang. Aya nu masihan BHS oh ieu ti Allah. Di harapan nu merena nuhun ya Allah. Ulah kitu nuhunkeun heula ka jelema. Nuhun Kang dina hate kakara ka Allah gitu. Ya jadi aya ucapkeun aya tekadkeun. Aya tekadkeun mah eta teh Allah nuhunkeun ya Allah nuhun. Tapi dina lisan menuhun Kang. Ya. Malam yaskurin nas lam yaskurillah. Yang tidak bisa bersyukur kepada manusia tarangan nuhunkeun ka batur ka jelema maka teu dianggap syukur ku Allah. Terima kasih ya Allah Engkau yang memberikan, yang menggerakkan hati orang tersebut untuk memberikan BHS-nya kepada saya. Terima kasih ya Allah. Banyak kalau dipapai. Terima kasih ya Allah Engkau yang dipapai BHS tina naon asana? Tina sutra, tina hileud. Engkau yang menciptakan hileudnya. Hileud eta aya sutra teh tai hileud deh. Beres. Ramatna eta lamun teu barang tuang aya ramatan moal. Moal tuh papai deui Allah. Engkau ya Allah yang menciptakan makanan untuk ulatnya. Da kurang mah teu diparabah. Dipapai terus. Ya, sehingga nanti lah zahir katingali Allah dina waktu urang meunang kanikmatan-kanikmatan eta tah hal eta nu matak ngalanggengkeun kana nikmat Allah ka urang sadayana. Wal adzabu wa in tanawwa'at zahiruhu, sedangkan siksaan walaupun berbagai jenis asalnya innama huwa liwujudi hijabihi, hakikatnya yang pasti karena ada hijab antara kita dengan Allah. Siksaan paling berat adalah ketika hati lupa kepada Allah, begitu kata sebagian sufi. Ya, begitu. Jadi yang paling berat adalah karena kita lupa kepada Allah. Kita tidak bisa merasakan kebersamaan dengan Allah. Fasababul adzabi wujudul hijabi. Maka sabab akan turunnya siksa adalah adanya hijab. Apa hijab-hijab tersebut? Yang paling kasar dosa. Sebab hijab itu yang paling kasar dosa. Yang agak lemes-lemes, segala sesuatu nu matak mohokeun ka Allah. Leuwih lemes deui, warid-warid nu matak mohokeun ka Allah. Ya, itu sebab-sebab turunnya siksaan. Sebab-sebab hijab. Kalau kita sudah terhijab dari Allah, maka itu menjadi sebab turunnya siksaan. Saya jadi teringat dalam tafsir Sawi, Syekh Ahmad Al-Maliki ngutip hiji hadis. Kurang tahu sih sahih enggaknya. Bagi saya kalau geus aya dina kitab ulama terananyakeun sahih teu sahih nanya. Tarimalah. Bagusnya mah diteliti lagi. Beliau mengutip satu hadis cerita tentang Ibu Aisyah, istri beliau yang paling muda. Pegat senalna pegat. Ya maklum budak keneh meureun budak keneh, tapi da budak keneh mandiri eta mah. Ketika Rasul melihat hal tersebut, senalna pegat, yang Rasul langsung suruh kepada Ibu Aisyah, lain buru-buru, aduh bager menak jinggo ka dieu urang pangjahitkeun lain, atawa enggal atuh geura jahit deui geura samun henteu. Yang Rasul pertama suruh adalah minta hampura, istaghfiri ya Aisyah, minta hampura, istighfar ke Allah, minta hampura. Nah, sebabna dalam keyakinan beliau bahwa segala zanbun dosa atau yang menyengsarakan diri, segala yang menyengsarakan diri, musibah apapun itu sebabnya adalah dosa. Dengan eta doa naon teh doa istisqa, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara
yursilis sama alaikum midrara. Hayang turun hujan naon heula? Ini ayat mah istighfar gitu ya. Maksudnya pan salat silakan. Tapi isinya istighfar. Sebab segala sesuatu nu matak tu genah kana awak urang eta teh tina akibat dosa. Nabi Adam diturunkeun di surga. Bencana bukan? Bencana. Asalna di surga segala kanikmatan aya. Ye turun ka dunya, hayang barang tuang kudu masak heula, hayang ngaleueut kudu ngalah heula cai. Hese di dunya, can harita mah sanaya Gojek kawas zaman kiwari aya namanya, jam barudak zaman ayeuna mah hayang barang tuang delivery kana Gojek, torojo Gusti ini. Nikmate geus di tamplokeun ku Allah teh zaman kiwari mah. Baheula meureun Nabi Adam rek masakna hese ngahurungkeun seundeuna teu kawas ayeuna make gasolin crek jadi. Baheula mah ku batu heula meureun. Ripuh turun ka dunya kunaon sababna? Ngalaksanakeun eta rupa-rupa sih pendapat ulama aya nu apik mah tong nyebutkeun dosa sih. Damanya nabi dosa dah masuk nabi mah. Tapi ada juga yang mentakwil itu khoto kesalahan. Beda antara zanbun jeung khoto beda. Ari zanbun mah zalim kana diri, aya khoto mah kesalahan. Kesalahan berijtihad. Sedangkan aya salah dina ijtihad, salahna oge diganjar. Tapi tetap karena melanggar aturan Allahnya, ku Allah dipaparinan teguran diturunkeun ka bumi. Naon nu dilakukan ku Nabi Adam? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Istighfar deui wae, minta hampura sujud ka Allah 40 poe 40 tahun teh. 40 dinten meminta lapat mah. 40 dinten terus sujud. 40 dinten sujud maca Rabbana zalamna anfusana. Coba lamun urang ya, kita di sini santri nih. Santri di sini tiap malam Jumat suka ada salat tasbih dan salat hajat. Setelah salat tasbih disusul ke sujud tobat maca Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin 40 kali. Cangkeu da eta santri teh heula mun nu pinter jeung rada mantangul mah celengu sorangan gitu. Dieu ngerojokan bujur batur nu keur sarujud. Cangkeu itu duh Gusti karek 40 kali Nabi Adam mah 40 dinten sujudna bari jeung maos doa eta. Jadi istighfar deui hayang nebus dosa. Ya. Jadi mana hikmahna tah ieu? Wasababul adabi wujudul hijabi, ayana hijab, pangkasar-kasarna hijab nyaeta dosa. Ngalaksanakeun dosa teh hijab antara urang jeung Allah. Dina sapali hadis disebutkeun ketika anak Adam ngalakukeun hiji dosa, maka ada nuqtatus sauda fi qalbihi, maka dina hatena aya totol hideung. Sakali dosa totol hideung. Dosa deui totol ngalobaan maka hatena poek we. Teu bisa ningali Allah, teu bisa ningali kana kahadean. Nah, jadi urang upayakeun urang mah setiap aya hal-hal anu matak henteu teu genah kana diri, musibah, bencana, cobaan, urang upayakeun naon heula tah? Istighfar heula Gusti hapunten. Bilih aya kalepatan abdi anu teu karaos. Hiji deui nabi naon teh? Nabi nu dina lauk teh? Nabi Yunus tuh ya. Nabi Yunus ngalakukeun kasalahan pada teu sabar ka umatna. Ku Allah dicoba diasupkeun kana beuteung lauk 40 eta ge 40 naon di eta ge? 40 dinten teh ge sami. Ya. Naon nu didawamkeun salam dina beuteung lauk? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Minta hampura deui. Da kitu dina Islam mah. Kalau ada engke geura lamun aya
dina usaha kunaon je usaha teh rugi wae kunaon usaha teh bangkrut tong wa mikir kunaon-kunaon istighfar heula cing bener ya kakara mikir urang masuk leuwih ngaheulakeun mikir tibatan zikir jadi akhirnya keblinger lieur tong waka zikir istighfar heula ka Allah ya istighfar heula ka Allah karena ku Allah ditulungan dasar ajan mikir oge lamun teh mah ku Allah teu dibere cahaya dina hati anger poek teu meunang solusi gitu. Zikir heula. Tuh, terus ma tajiduhul qulubu wallahu alam bisawab. Allahumma sholli